Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Aturan kanca dangu dulur-dulur abah sa kuliah dunya. Tepang deui sareng abah awi rawuh Kang Kevin ngaturkeun wilujeng saum kanggo dulur-dulur abah kanca dangu abah di sakuliah dunya. Kanu ngalaksanakeun ibadah saum wilujeng ngalaksanakeun gawai atuh saum urang luyu sareng syariat anu memang kedah dijalankeun. Wilujeng kanca, wilujeng. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Umway kasadayana kanca abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda sakuliah dunya pokona mah moga aya guna sareng mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca ujang pusaka yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka sarta samemehna jat nika bisa naon-naon urip kanca jahidin geus ngejebrod panten kana hulu angen geus kitu hatu sirah jat nika ditimpah ku tenggelan ujungan tobat akhirna jat nika ngoceak bari badana ngarumpuyuk teu beda we ti kapas ka banjur cai. Kanca dangu sadayana alusna harita ki ombi geus bisa hudang deui ret mireungeuh nu keur ngajongkeng lain deui ngarenjagna mana horeng alona nu memang ayeuna kumanehanana deuk disusul geus teu kudu make mikir panjang jerelat bae manehna luncat narajang ka Jahidin. Kanca dangu sadayana ari pajaladri nu keur waktu tadi ngajapapang dina ngagurin jalana deui teh seret bae manehna mesat bedog lantaran bari lemor mah tetela nu jadi lawan teh berat naker nyang hareupanana kolebat disabetkeun tapi jaja oge teu cileureun seret deui bedogna dipesat sarta langsung dihalangkeun tang dua pakarang diadu tetela dina soal tanaga mah pajaladri aya disaluhureun jaja eta we tumerapna ka jaja nepi ka jaja regjeg ka tukang kasurungkeun ku benturan tanaga nu jadi lawan sabot kitu bedog pajaladri geus ngulawit ka handap nu maksudna deuk karojok dada jaja kapaksa mundur bari nakiskeun bedogna pajaladri terus ngangsreg sarta ayeuna mah bedogna diheumbatkeun ti luhur deuk ngahanca sirah jaja rikat ngareundeuk dina gerakan monyet ngemil panglelar ti pagumilar jerelat manehna kebelah kenca bari nyebetkeun bedogna deuk ngahanca bincurang tapi pajaladri cukup cingeus jerelat manehna loncat ka luhur pikeun nyalametkeun sukuna sedengkeun jaja terus nyusul tepus ku samberan bedogna nu keukeuh ditujukeun kana bincurang pajaladri nu harita sukuna keur semu-semu merengkel tapi pajaladri oge teu bodo manehna ngagentak ngeumbatkeun bedogna ka handap
nu tumrapna kajaja kapaksa kudu ngajaul ka tukang lantaran ijiranana tangtu sirahna bakal bocok. Sok sanajan bari bisa ngabajeg bincurang lawan, tapi tarohanana kacida pisan beratna. Kancadangu harita teh jatnika geus ngorejat deui hudang, ret kalawana geus padungung deui jeung Ki Omi. Ku kituna sabrut bae manehna pipiluna rajang. Puguh we tumrapna ka Jahidin jadi ngarasa ripuh oge. Mangka-mangka tandangna jatnika ayeuna teu beda we ti banteng kana ku tatu. Nu akhirna kapaksa manehna undur-unduran disedek kuduaan. Kabireungeuh ku Pajaladri teu wulu matak ngajadikeun hariwang oge. Ret deui ka anakna geus teu katampo di didinya. Ku kituna padungdungna teh manehna jadi setengah hate. Pang-pang namah melangku sajuri. Nuker waktu tadi ku manehna kungsi kareret ngabelecet ka lebak. Kulantaran kitu perlawanan manehanana jadi ngenoran. Malah antuk namah korowok bae manehna nitah munur ka Jahidin. Bari manehanana sorangan ngakuntak ngejat ninggalkeun nu jadi lawan. Siak manehna ka lebak ngambah jalan nu dipake lompat ku sajuri tadi. Jahidin atuhnya kitu keneh ngebereng-bereng nuturkeun Pajaladri. Memang kumanehna oge karasa riweuhna nyang hareupan lawan sadua-dua teh. Mangka-mangka tingkat pangabisana teu beunang disebutkeun handap-handap. Boh Ki Omi, boh Jatnika mangrupa lawan-lawan nu hese pisan diragragenana. Sanggeusna lawan-lawan ngabalecir ninggalkeun pakalangan. Barican karuhan mana nu asor, mana nu unggul. Jaja jeung Ki Omi ngakeuntak muru ka Jatnika nu harita teh nyeureudeg nyampeurkeun ka nu jadi bapa. Jaja mah pok bae cacarita yen tadina mah deuk init pikeun nyusul manehanana. Tapi ayeuna kabeneran bisa moprok di dinya beunang disebutkeun tacan sakuma jauhna ti lemburna. Lantaran dianggapna kurang hade dilalila caricing di dinya. Harita Jaja teu panjang-panjang tatanya, tapi terus bae Jatnika dibawa balik. Maksudna engke bae di imah Jatnika deuk ditanya bener-bener. Harita mah ukur nembongkeun ka bungah we nu aya. Lain bae kulantaran teu kudu ripuh-ripuh init ka jauhna, tapi oge dumeh mireungeuh ka ayan Jatnika belejag teu sakara-kara. Kanca dangu sadayana. Pajaladri Jahidin katut sajuri kebat lalumpatanana nu satuluyna bangblas kaluar ti wewengkon ujung kulon. Sarta teu kakocap kumaha di jalana. Akhirna maranehanana geus daratang ka daerah Leles. Maluruh heula ka Cipancar nganteur heula Jahidin nu aya maksudna deuk mulangkeun ka Nyeri nu jadi bapa. Nu cenah ceuk Ki Baduri musuh gerotna teh nyaeta nu ngaranna Andi di Cipancar jeung Wijana di Cicapar. Nyaeta anakna Pagumilar musuhna Bah Jamrong. Kabeneran Andi keur eueuh. Harita teh keur init ka Gadog deuk nepungan karna. Deuk kayakinkeun kumaha kaayaan Jaka Santang di Samarang. Tapi hanya karena teh karena cacan balik di Samarangna. Kukituna sekalian we inditan. Andi terus bae ka Cicapar deuk manggihan Wijana. Inditna ti Gadog dianteur ku Warsa anakna Widarma. Kancadangu ari Pajaladri katut nuduaan. Sanggeus karuhan nu dipaluruh eueuh. Kebat maranehanana neruskeun lalampahanna ka Cicapar. Sajuri nu jadi tuduh jalana lantaran kapanngan manehanana nu geus nyaheun pernah na Cicapar. Malah ka Cipancar ge kapan sajuri nu mawana. Sedengkeun Andi sanggeusna ngobrol ngaler ngidul jeung Wijana. Akhirna bet jorojoy hayang ka Samarang bari sakalian nyusulan karna lantaran
Tacan aya bejana kumaha jaka santang. Atuh dina mulangna Andi ti Cicapar teh bari dibarengan ku Wijana lantaran deuk babarengan ka Samarang. Tacan geus sakumaha jauhna ti sisimpangan nu kasada hurip. Ari gok teh mokprok jeung abringan Pajaladri. Ti anggangna keneh ge. Sajurimah geus apaleun lantaran geus kungsi manggihan tea di Samarang keur waktu kawina jaka santang. Pok bae manehna ngarewos kana duaan. Eta nu leungeuna buntung ngaranna Andi. Nu dikatuheunana Wijana. Sedengkeun nu dikencaeunana Warsa minantuna Irsad. Atuh tumerapna ka Jahidin. Teu beda we tinu nimu manggih. Geus teu mikir deui panjang. Rag bae ngarandeg babarengan jeung Pajaladri. Nya kitu deui sajuri. Nu saterusna ngajarengjen ngahalangan jajalaneun. Bari tandangna pinuh ku tangtangan hayang galungan. Neda ngaliwat nun. Wijana ngarandeg lantaran kahalangan. Panona rutret kanu keur ngajarega. Kelaran. Andika nya nu ngaranna Wijana teh. Jahidin nanyakeun bari nulak cangkeng. Amin antuna jami'an si tanpa daksa. Jahidin nanya deui. Lanan. Naha aya naon kitu baraya pangna tarete? Wijana geus mimiti bijil timuru goreng. Kaget meureunnya Andika teh Wijana. Leuwih ti kaget. Oh, teu kudu kaget. Kaula yeuh si Jahidin anak Nabah Baduri. Incu Nabah Jamrong ti ujung kulon. Teu kaget meureun ari namanya Wijana. Nya kitu deui Andika, benernya ngaran teh Andi. Jahidin saterusna ngagiler ka Andi. Andika ge perlu nyaho ka ngaran kaula. Moal aya duana ngaran si Jaladri anak Nabah Bejo. Kadenge ku Arandika. Tah, nusa urang deui kisah juri anak kaula. Atuh, pangna kaula aya datang deuk nagih hutang kanu ngaran Gumilar. Andika kapan anakna lain? Hehehe, sarua keneh. Pajaladri nerangkeun maneh. Hahehe, bari nepak-nepak dadana. Kitu kutan maksud Andika teh. Jauh-jauh di ujung kulon. Cekau lama. Teguna. Andi nemrong bari rutret ka Pajaladri jeung ka Pajahidin. Hahaha, kumandi. Dedengian teh. Teguna. Hahaha. Biasa dele. Nu gablek hutang mah kahayangna teh sok ngajeblug. Numatak ayeuna ngahaja ku kaula ditagih ka tempatna. Eta mah. Dek teu dae kapaksa ku dek mayar. Atuh mun keukeuh teu dek mayar. Teu naon. Asal ditukeuran ku hulu Andika. Pajaladri ngagagak bangun ngeunah naker. Bakuna mah kacida nguntup nguyupna. Boh ka Andi, boh ka Wijana. Direkena ngan saukur cacing cau wungkul. Yang jengah bae nyari tateh jadi. Nah dikira kaula bakal mundur gitu. Andi geus mimiti getihna naik ka luhur. Tengah batu mah bisa ngomong, kibuntung. Cik atuh make polo nyari tateh. Kumaha? Beki kurang ajar nyari teh jadi. Andi beringang sereg ngedeketan. Daun celi panas nak lir disebit. Barang adengnya pok-pokan anak Pajaladri. Nu beki lila kalah ka beki rung seb kadengena. Montong kalah kangak ngajak ka dongeng Andi. Anggur magera icip-icip ya. Perep kaula. Pajaladri jauh-jauh sebrut we. Ngasupkan perep nak dek mapeg cukang irung. Mangkelanan. Hayatuh. Perut Pajaladri kontan dikentus kulengan buntung. Aduh. Nah, haun tete ah. Kok kok datang lain.
Pajaladri kontan ngagero bari leungeuna ka kerepengan sarta badana nepi ka ngajareg jeung ka tukang. Sedang matana terlepas buburi lengan nilik-nilik leungeun buntung. Eta katempuan aku Andika. Nah naon gitu. Gera asaan. Urang bentur kentah kana sira Andika. Andi bari ngamangkeun leungeun buntungna. Waduh. Paling-paling ge bobatok sia tanu digebug ku aing. Pajalari bari rikat nyebrutkeun deui peureupna. Sedengkeun leungeun kencana. Geus ngangkang di luhur dipake cadar. Pikeun ngagempurkeun tenggelan ujunganana. Kan cadang Jahidin nya kitu keneh geus teu kudu panjang-panjang mikir deui puguh geus dimimitian ku Pajaladri manehna oge ngakeuntak narajang ka Wijana atuh sajuri petalakuna estu ninggarang naker nyampe ka hareupeun Warsa pajangkatkeun peureupna bari angkeuhanana mah geus tangtu lawan manehna bakal ngacungkal moal bisa jojo ngabendung gempuran peureupna dadatangna dadak-dadakan. Tapi ijiran sajuri teh nyalahan ka bina-bina. Warsa nu sagemblengna digembleng ku Widarma nu ngawaris elmu panemu panglelerna ti Aki Mursid. Barang mireungeuh peureup nu sorogoto teh ngagentak manehna ngalalepkeun badana ngagunakeun gerakan saronyusup. Geus kitu, cerat kebelah kenca bari langsung ngipratkeun dampaleungeuna dina gerakan gurameng abintih. Kaprot. Tonggong ramu-ramuna bantrok jeung pipi. Geus kitu. Cerat Warsa ngejaul ka hareup bari nejehkeun dampaleungeuna dina gerakan simet ngejat. Tuh, teu salah deui nyayang kana kekemplong. Aduh. Sajuri kontan ngagero. Tapi ari hojahna mah teu kandeg. Plesat. Manehna nyampeuk bari nyusupkeun jurus gugur gunung. Warsa rikat jingkrak, tapi sajuri ngegentak malik. Plesat. Nyampeuk deui bari nejehkeun dampal sukuna deuk ngahanca kekemplong. Porokaya. Warsa ngegendak nyerong bari ngahembatkeun tenggelan kepangna deuk ngahanca munguncangan. Tapi kalawan kesit naker, sajuri ngabelesat ka gigireun Warsa bari ngahembatkeun tenggelan ujunganana deuk ngahanca punduk. Warsa teu gugup, ngagendak manehna malik bari ngabalieurkeun beungeutna. Tapi tenggelan sajuri tetela leuwih cepet datangna. Dampaleungeuna geus ngacedak manten ngahanca punduk. Nu akhirna Warsa kapaksa kudu ngagero bari badana ti jongklok meh-mehan ti kusruk. Sedengkeun sajuri terus nyeredeg pikeun ngagempurkeun deui tenggelan ujunganana. Porokaya Warsa rikat ngajaul ka gigir ngagunakeun gerakan jeler kasaatan. Hehehehe. Nah make ngejat kunyuk karasa ku si laing tenggelan pusaka ti ujung kulon. Hah? Sajuri ngahehe nyeceleh nu jadi lawan. Alah. Mantong wakas cengiran sajuri. Nyingkah sote aing mah. Sangek dulu. Kaantelan kulit sia. Pantrang dulu. Si Warsa mah make kudu ngejat. Ku pantar cucunguk sia. Warsa ngahualkan. Deh. Bisa wesianya capek mah. Asaan atuh yuh ayana perep aing. Sajuri bari rikat ngahiukan perep na dek ngahancak palipisan. Lep deh. Karsa ngagunakan gerakan saronyusup. Untu merap nak kasajuri. Ngagentak munur. Geus kajudi. Moal teu bakal nyabok deui seperti tadi. Tapi Warsa oge teu bodo. Manehna ayeuna mah ngajorelatna kebelah katuhu. Bari nyamberkeun ramo-ramo leungeun kencana ngagunakeun gerakan cali noktrok. Deuk nobros genggerongna. Sajuri ngaranjug. Lantaran panarajangna lawan, kanyataanana mencog naker tina jiranana. Tapi manehna masih keneh kaburung ngarempod. Anu saterusna narik suku katuhuna ka tukang. Kilek nyerong ngenca ngabarengan gerakan leungeun katuhu deuk newak ramo-ramo lawan nu maksudna deuk terus dipiteskeun. Tapi angkahanana kitu teh kapaksa gagal lantaran kalawan sakilat naker sasaranana jadi ngaleungit tina panenjona. Sarta samemehna manehna bisa ngira-ngira naon nu bakal karandapan ka dirina.
Nyaho-nyaho geus nyuruntul si kuarsa deuk nyatok gado. Tuh, geus teu bisa disingkahan deui. Nutu merapna ka sajuri. Gadona asa bengo. Sebutkeur kitu, Warsa ngakeuntak ngasupkeun jurus Cibagendit, ciptaan nu jadi akina. Tuh, menyel dada. Sajuri teu wudu meuning hanyu, tapi kanyataanana sajuri teh kuat oge. Sanajan bari ngajurung kunung nahan ka nyeri nu nyelek kana angeuna, tapi manehna masih keneh bisa ngahembatkeun dua leungeuna nu maksudna deuk ngepang ku ceuli. Tapi Warsa teu eleh kesit. Manehna ngakeuntak ngalegot bari ngagerakeun dua leungeuna ti luhur dipake nyuai leungeun lawan nu antukna. Kalah ka sajuri nu kabeunangan dua gigirna dihanca ku teunggalan kepeng. Tuh, badan sajuri teu beda we tinu digencet. Tobat. Manehna kontan ngoceak bari panonna ngaburileng ka luhur. Teu beda we ti nu keur mulan. Galeong, galeong. Bru bae badana ngarumpuyuk. Nu saterusna ngajejer bari gegerungan. Kancadang. Tumerapna ka Pajaladri. Lain deui ngaranjugna. Barang mirengeh anakna ngarumpuyuk. Tapi manehna teu bisa majar kumaha. Da puguh manehna sorangan keur nyang hareupan lawan. Nu karasa lain enteng-enteng. Harita ge nempona ngan ukur sareret. Sakrut bae. Peureupna ngadius deuk ngabejadkeun dada lawan. Nu tumerapna ka Andi. Ngan ukur ngageserkeun badana ka gigir. Tes. Digelangan Pajaladri dihanca ku teunggalan kepeng. Sakrut. Leungeun buntungna deuk ngadagor careham. Rokaya, Pajaladri geus ngagilek manten ka katuhu. Bari ngangsorodkeun suku kencana ka hareup. Kiup. Peureup kencana asup satuluyna disusul ngadiuskeun peureup katuhu. Angkeuhanana, hayang buru-buru ngarubuhkeun nu jadi lawan lantaran ngarasa hariwang ku nasib nu jadi anak. Kancadang, Andi sakali ieu mah teu ngobahkeun kuda-kudana. Dua peureup lawan nu datangna patutur-tutur, rikat di papag ku gerakan dua leungeuna. Tuh, peureup kenca Pajaladri bantrok jeung peureup katuhu Andi, sedengkeun peureup katuhuna dikentus deui ku leungeun buntung. Aduh, cadah syah. Pajaladri ngoceak bari ngakeuntak luncat ka tukang. Tapi ngaran-ngaran sekeselerna babejo nu teu bisa disebutkeun kosong tina ilmu batu karang nu memangna bener bisa dianalkeun. Manehanana masih keneh bisa nahan pangaruh leungeun buntungna nu sakitu hebatna. Da eta we harita keneh oge rikat Pajaladri nyampeuk bari nyebrutkeun peureup kencana. Tapi Andi ngentak mapag ku gerakan tapak jala nu diwangun ku leungeun katuhuna digiwarkeun ka beulah kenca. Bareng jeung eta leungeun buntung ngadius ka handap deuk nunjal hulu angen. Pajaladri sakali ieu mah kacida awasna ngakeuntak manehna mundur bari nakiskeun leungeun katuhuna ka handap pikeun ngagagalkeun gerakan leungeun buntung. Ku kituna sakilat Andi ngagerakeun leungeun katuhuna dihiatkeun ka beulah katuhu deuk dipake ngababuk ku heuceuli. Tapi kapiheulaan manten ku gerakan leungeun kenca Pajaladri nuker waktu tadi digiwarkeun ku gerakan tapak jalak. Keat nyerepet ka gigir nu antukna kalah ka puhu ceuli Andi nu beunang dihanca satakerna. Ku tarik-tarikna Andi nepi ka nyangeyeng ka gigir sarta kuda-kudana pajengjar. Modar si ayeuna mah Andi. Pajaladri pinuh nafsu berikat ngahembatkeun teunggeulan ujunganana. Tuh, tersalah deui keuna kana sirahna. Heat tuh deui dihanca ku leungeun katuhuna. Tetempuan teh sirah Andi nepi ka ngebul bakating ku hebat-hebatna teunggalan Pajaladri nu mangrupa ngagunakeun tanaga sagemblengna. Tacan waktuna Jaladri. Andi na malang bari jeung nyebrutkeun leungeun buntungna. Pogo we tumerapna ka Pajaladri nepi ka ngaranjung.
Kakara, saumur nyunyuhun hulu, mangihan jama kuatnya enggak tenggelan ujungan anak. Mangka-mangka, kapan ieu mah dihancana teh nepi ka dua kali pisan. Hirup keneh buntung. Jaladri bari ngakeuntak genjat pikeun nyalametkeun gempuran leungeun buntungna. Jag-jag belejag keneh Jaladri. Nah ngarasa kaget kitu. Pedah kaulah hirup keneh. Teu kudu kaget, teu kudu helok Jaladri. Lantaran hirup pati kaula lain diatur ku Andika. Andi bari ngajega mirengeuh lawan ngejat teh teu terus ngudag. Jaladri ngabedeb pangaruh rasa kaget anu pohara. Manehna nepi ka hese deuk ngomong. Puguh saeutik oge. Manehna mah moal nyaho. Yen Andi teh geus ngawasa hiji daya kakuatan nu gumulung dina gerakan batu nunggul. Jadi sanajan hantem dihanca ku teungeulan ujungan. Kalah ka matak nyeri nu neunggeulanana. Lantaran kaayaan Andi harita teh teu beda we titunggul batu. Nah manehna teh ngamilik ilmu batu karang gitu seperti aing. Jaladri ngagerentes di jero hatena. Sarta teu antaparah deui. Seret bae manehna mesat bedogna. Deuk dicoba-coba dilawan bari ngagunakeun pakarang. Lamun bener manehanana teu teurak ku seseukeut bedog. Geus moal disangsikeun deui. Pasti manehna teh ngagem ilmu batu karang seperti manehanana. Reus teuing gableg bedog teh atuh Jaladri. Deuk dipake naon da teh? Dipake ngalasuluh. Andi ngeyehkeun bari ngahehe. Deuk dipake narok babatok si Andi. Jaladri bari ngakeuntak kabalesat ka hareup ngabarengan gerakan bedogna nu ngakiuk di luhur. Bener-bener deuk narok sirah. Tong nafsu teuing atuh Jaladri. Andi kalah ka ngahehe deui. Seret manehna mesat haur koneng. Trang, gerakan bedog Jaladri sakaligus beunang digagalkeun. Tapi sanajan kitu, bedogna Jaladri terus nyampeuk dina gerakan kolecer muih. Pikeun nu kakara ngarandapan mah, jiraku teu matak lalenyapan. Mireungeuh congo bedog nu ka tembongna jadi mangpuluh-puluh. Sarta nu petalakuna deuk ngacak-ngacak badan. Tapi ari pikeun Andi mah geus teu ngarasa kaget. Sumawona seber. Rikat manehna ngagunakeun haur konengna dina gerakan purih wajid. Tung. Haur koneng bantrok jeung seseukeut bedog. Tempo-tempo ngaluarkeun sora muka deregdeg. Nu ngajadikeun gerakan bedog Jaladri jadi leungit kaampuhanana. Gerakanana jadi seuseut. Sarta nu akhirna mah rek bae gerakan kolecer muih teh eureun. Ari eureun. Ari corelat bae Jaladri luncat ka gigireun Andi. Bari nyamarkeun bedogna. Tapi Andi memang awas kabina-bina. Manehna ngakeuntak ngagilek nyerong. Bari ngapabukeun haur konengna. Rokaya. Jaladri rikat naker ngarobah gerakan bedogna. Kulawit kahanap siga nudeuk ngarojok hulu angen. Kukituna. Haur koneng ngegentak ku Andi disabetkeun kahanap. Rokaya. Kalawan sakiceup naker. Bedog teh geus ngulawit di kaluhur nu saterusna nyerepet ti gigir deuk ngahanca beuheung Andi nu taya aling-alingna nu ngahalangan. Beletok. Bedog Jaladri ujug-ujug potong jadi dua. Uguh we tumerapna ka Jaladri lain deui ngaranjugna. Malah pangacianana ngadadak asa kabur rewas pacampur jeung helok. Tadi teh waktu Andi deuk disabet beuheungna. Manehna geus taya dangka deui pikeun ngejat. Ukur bisa ngadengdekeun badana ka beulah katuku nu dibarengan ku gerakan leungeun kencana dipake mapag seseukeut bedog. Nu antukna. Bedog Jaladri ngebletok potong. Aduh. Kokot dan haon teh ha. Jaladri riuk beungeutna ngadadak kerobah. Nepi ka manehna poho yen harita teh keur nyang hareupan lawan. Kukituna ngadon cileumeut we kawas nu jantungan. Minangka jawabanana. Andi rikat ngagilek nyerong enca ngabarengan gerakan haur konengna nyerepet di handap. Cedak. Panca buah bitis. Jadah syah. Jaladri ngegerok bari ngagentak luncat ka tukangan.
belawar wae bedogna nu karisa potong teh ditenggorkeun kana beungeut. Ani ngagentak mancokeun leungeun buntungna. Cek. Pluk bae ragrag ka handap. Cacakan lamun ani niat hek dibalikeun deui ka nu nenggorna. Bedog sapotong teh piraku tengah pelesur balik deui. Deuk dipiceun mah. Ka dieu we atuh kajadian Jaladri. Di dieu mah teu butuh ku bedog buntung. Dipake cocok ka tarasi ayeuna mah moal digunakeun. Andi bari ngajengkatkeun dampal suku kencana. Dipake najong perah bedog. Oleweng kuprak bae ka nu bala. Geus kitu sep haur konengna dibeuseukeun deui kana urutna. Sedengkeun Jahidin nu ayeuna ge geus ngagunakeun bedogna dina subat sabetna teh geus matak paur ka birabina. Namleg we kibaduri dina garangna teh malah leuwih bubuhan Jahidin mah ngora keneh naker. Beunang disebutkeun keur meujehna benteng buta tulang buta daging. Rokaya tandangna Wijana bari ngagunakeun ruyung kawungna. Tetela teu bisa gampang-gampang digadabah kunu jadi lawana. Malah kurang-kurangna Jahidin kesit duluncatan ka ditu ka dieu mah hanteu bincurangna piraku we teremuk dihanca ku ruyung nahun. Kanca dangu sadayana. Korebat. Bedog Jahidin nyampeuk ti gigir. Wijana ukur ngagilek ka katuhu, ngabarengan gerakna ruyung kawung dipake nakis. Trang. Gerakan bedogna digagalkeun. Sabot kitu, peureup kenca Wijana geus ngadius manten ngasupkeun jurus katilu Tanjung Pura. Nutu merapna ka Jahidin. Nu memangna harita aya maksud deuk ngaheumbatkeun teungeulan ujunganana nu diwangun ku leungeun kenca. Kapaksa mundur pikeun nyingkahan gempuran peureup bari gerakan bedogna dicolocoskeun ka hareup mancok congokna saolah-olah dipake panghadang bisi nu jadi lawan nyusul tepus lantaran biasana lamun dipangejatkeun lawan teh sok terus ngangsrod ngagunakeun jalan jero. Memang kitu anggahan Wijana oge tapi kapaksa kahandeg kabendung ku nyolocosna congok bedog. Tapi kalawan sakilat naker, manehna ngaheumbatkeun ruyung kawungna dipake ngahanca tongong bedog. Rokaya, Jahidin rikat pisan ngarobah posisi bedogna, nusa terusna nyerepet ka luhur deuk ngacekek kana sirah. Sedengkeun kaayaan badan Wijana harita keur semudongko kabawa ku gerakan ruyung kawungna ngageblos poos. Mongodar si ayeuna mah Wijana. Jahidin ngagero pinuh nafsu. Angkeuhanana geus pasti. Sirah lawan bakal bencar. Montong ngalangkungan mukawasa, Jahidin. Wijana na malang bari rikat ngaragragen badana kabelah katuhu. Hiu, cedak. Ruyung kawung ngahanca buah bitis. Aduh. Akhirna nu ujub dirta kabur teh. Ngagerok bari ngajarete. Jurelat ka tukang. Korebat. Bedogna disabet gendui. Sedengken Wijana. Nu memang nak taya dangka pisan ngejat. Maneh nang gentak ngagurimpal nangkarak ngagunakeun gerakan maung ocon. Hyuk, brog nyampeuk, trang, dipapag kuruyung kawung. Cadah sia, Jahidin nyerekan lantaran maksudna teu bisa kalaksanakeun deui. Bari badana ngajarek jeung ka tukang. Sebut kitu, gentak Wijana ngagurinjal bari mancokeun ruyung kawungna. Sedengkeun Jahidin, ngagentak luncat ka kecaeun Wijana bari ngahembatkeun deui bedogna. Sarta kekeh hayang ngabencarkeun sirah. Kukituna rikat Wijana ngajengkatkeun suku kencana ka tukang. Nu dibarengan ku ngagilirna awak ka beulah kenca. Kiuk. Gerakan ruyung kawung sajalan jeung gerakan awak. Cedak. Gerakan ruyung kawung miheulan ngajekek kana buah bitis. Bareng jeung eta, Wijana rikat ngajengkatkeun deui suku kencana bari ngagilir nyerong seperti tadi. Sedengkeun gerakan ruyung kawungna terus nyerepet ke belah kenca. Cedak. Pigelang Jahidin nuker nyekel bedog tadi hanca satakerna. Aduh. Jahidin ngegero. Celik. Weh bedog na lesot tina panyekalna. Tapi bareng jeng eta. Bareng kenca Jahidin geus ngadius
nu akhirna ngacep ku kana puceuli Wijana nu belah katuhu. Aduh, Wijana oge tuturuti ngagero bari ngakeuntak luncat ka tukang pikeun nyingkahan deui panarajang lawan. Nah, make ngejat Wijana. Yahidin merong, sinar panona maninga gedur hurung. Montong kalah kata tanya Yahidin. Anggur mah gerak pulung deh tuh, bedog teh. Wijana namalang. Kan sedang usadayana. Kawas na ngarasa era dek nyokot di bedog na teh. Daeta we, maneh na kalah kak ngeteyep nyamperken. Bali tandang na si galodaya nudek ngerekeb. Nutu merap na ka Wijana. Kapaksa kudu ngabebesken deh ruyung kawung na. Lantaran jelas, nu jadi lawan teh karep na dek ngajak lemor. Tetela. Kakara oge ruyung kawungna diasupkeun, Yahidin jon jebrut we ngadiuskeun deui peureupna. Ukuh Wijana geus sadia, sakilat naker ngagerakeun dua leungeunna ngagunakeun gerakan Dewa Samadi. Des! Pigelang leungeun Yahidin digunting. Aduh! Yahidin kontan ngagero sarta paparahna mah deuk nyebrutkeun peureup kencana. Orokaya kaburungang serot manten ngabarengan nyebrutna jurus kembar. Jebrot! Ngancad dada. Yahidin ngegerung, sedengken badana langsung ngekeblak ke tukang. Blak nangkarak, meneran pisan kapal bah bedogna. Atuh teantap parah doi. Karawak bae dicokot. Kurinjal hudang, bari langsung nyamerken bedogna dek dipake ngebajek bincurang. Tapi Wijana ngekentak luncat ke tukang. Terjauh ngan sakadar supaya tebisa kahontal we kucongo bedog. Hehehehe. Teburung we geuning dicokot ah cocolek tarasi teh. Hah? Dirawatan deui Yahidin. Wijana ngaheheh ngira-ngira. Montong lu bangga bacot sia Wijana. Yahidin bari ngajorelat nyampeuk ngabarengan gerakan bedogna. Tapi kalawan tapi senaker. Wijana rikat ngagunakeun gerakan monyet ngemil. Sret. Ngagilek ka beulah katuhu bari ngaheatkeun leungeun kencana. Duh. Tenggelan kepengna awor jeung pigelang Yahidin nuker nyekel bedog. Geus kitu. Kilek. Wijana ngenca. Cedak. Leungeun kencana nyusul tepus ngahanca pepeuteuyan. Nu dibarengan ku nyebrutna peureup ka tuhu ngagunakeun jurus paksimui. Cerot. Ngahanca puhu ceuli. Yahidin ngagerung. Bari terus ngabubat babitkeun bedogna. Tapi Wijana ngagentak ngagunakeun gerakan kalakai murag. Dina luak leokna teh. Teu bisa ditembus ku seseukeut bedog. Nu temerapna ka Yahidin kalah ka matak capek tepuguh. Napasna ngahegak nyenen kemis. Sedengken kesangna. Geus ngoprot ngaragajag masihan beungeutna. Malah antuk nama reg bae maehna eureun nyeunghap heula. Aduh. Cak ganca ieu carita urang. Rineh heula insyaallah urang teraskeun enjing jaga ngeto. Mangga kanca ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.